Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang dangu deui mitra sareng sim kuring Mang Angga. Juru dongeng Sunda di channel YouTube Dongeng Sunda Mang Angga. Sampurasun. Hatur nuhun para mitra anu parantos manco dongengna sareng maparin like sareng komentarna, mudah-mudahan kasayanana dibalas ku Gusti Allah ku kasayan-kasayan anu langkung ageng tinu dipasikeun ka Mang Angga. Mangga mitra, supados tanyang kolong teng kanu waktos urang barandungan bae dongengna. Brung Mitra kaum dangu ayang nama mamai teh ngarawu indung suku Astri. Nada hampurana nganuhunkeun kana kanyahna ka hati. Tapi asa kaleuwih teuing cek pikirna. Hatena asa teu merean. Da Astri ge basajan bae geuning pasemona teh. Teu nembongkeun kanyah anu kaleuwih ka manehna teh. Acukna bade dicandak, cek Astri angger peura. Sirah mamai gideg teu asa nembalan. Hatena asa disesedak ku piceurikeun. Bener rek dibawa wae ati teh mai, cek Astri deui. Mamai unggeu. Taya ucap nu kaluar tina bibirna. Budak diais terus lempang ngadudud. Astri ge melong we kawas nu hareugeun. Teu nyarek teu ngamanggakeun. Mitra kaum dangu teka kocapkeun deui satuluyna. Barang mamai anjog kaburuan imah Astri terus ebat guragi rumegat beca. Selak numpak beca kadua orokna. Angin ngahyuk alon jeung ting trim. Tapi daun-daun garing teu burung rabeng. Dahan tatangkala nu rajeg sisi jalan nu aya di wewengkon Ledeng Bandung teu burung ngarang-ngarangan. Sakapeung nyalesep seseleke kana jaruji besi jandela beca. Nu ditumpakan ku mamai kadua anakna. Brai berang datang nembongan minuhan herang mata repeti ngajirindi. Tah dugi kadinya nya mitra. Tungtung dongeng dina episode anu kamari. Kumaha atuh salajengna mitra? Mangga mitra wilujeng ngadangukeun. Mitra kaum dangu, basa tepi ka imah kontrakanana rada ngarandeg mamai rek unggah teh. Kusabab kasampak aya mobil Ismet eureun di buruanana. Tara-tara tisasari Ismet bet kumawani mawa mobil kadinya. Tapi mamai teu burung asup sanggeus mayar becana. Mai, cek Ismet ngarenjag basa mamai asup. Tapi mamai ukurna teu. Nah Kang Is, Kang kanggo ka dieu sagala. Lewang Kang Is teh. Lewang kumaha Kang? Lewang ningali mamai tadi lebet ka bumi Astri. Akang rek asup oge teh jadi, nu matak balik deui ka dieu. Kecing Kang Is teh, geuningan kecing pengecut. Rumasa tembal Ismet. Sok budak digolerkeun dina tempat sarena celengok dicium ku mamai. Ca Astri teh istri nu sae pisan Akang. Mun mamai mah kadatangan awewe nu ngarebut salaki teh moal teu disasaak. Diparud meureun beungeutna oge. Ieu mah aduh Kang Is, isin mamai teh isin era Kang. Kumaha? Sadra kitu Astri teh. Naon nu sadrah? Teu aya ti makahan anu diwayuh sadrah mah. Jadi kumaha cenah cek Astri teh? Mamai kedah dipirak. Cek Astri eta teh. Ismet ngajenghok. Cek Astri. Hah? Cek mamai, sanes cek Astri cek mamai.
Mamay alim nga nyeri hati kau mamay sorangan akang. Mamay rumaos dosa. Kang is kada insap. Kacinta ci Astri kakang iste estu cinta nu murni kang cinta nu suci. Ari cinta mamay tiasa jantan ukur panglumpatan. Panglumpatan teh kumaha maksud mamay teh? Keur kanya nyarian ku Kang Pipin kurunyong Kang Is ngesian kasepi mamay. Kitu deui kanya Kang Is ka Ci Astri estu celak tina hate nu wening. Tapi kacinta Kang Is ka abdi ukur cinta panglumpatan. Aku we Kang. Masana kumaha ieu teh? Aku we Kang Is teh bosen ka Ci Astri teh. Kang Is micinta mamay bari aya pangarah. Hoyong kagungan putra. Pan ka Ci Astri mah henteu. Tulus ka Ci Astri mah ka mamay mah henteu tulus. Mamay ngareng hapeula. Ayeuna manehna nu jadi ombak nu motah teh. Tapi kahayang teh bisa-bisa ngalungkeun Ismet tina batu karang nu ngajungkiring. Sina kalebuh sina kapalidkeun. Mai. Kang Is teh lalaki. Nya kala wewenang. Kang Is moal ngelepaskeun mamay. Ceuk Ismet bari rek ngadeukeutan. Awas, tong deket-deket. Nah, ayeuna sabot Kang Is caket jeung mamay. Mun Kang Is caket jeung Ci Astri matang tos Kang Is bakal langkung berat ka Ci Astri. Kang Is, istri teh sanes pangunggahan sabot resep. Teu sadaya cinta istri kenging dipeser ku dunia barana. Teu sadaya istri matre, teu sadaya istri kersa dianggo pangunggahan sabot bosen. Teu sadaya istri tega ka kaumna sorangan teu Kang. Mamay mah alim. Pokona urang kedah atosan. Atosan kumaha ieu teh, Mai? Ulah sok leluasan atuh. Kang, kari kumaha engke jantenna. Mamay mah alim, pokona urang kedah atosan. Mamay mah alim ngareuheutan hate batur. Mamay alim ngingu ka kasar hate sorangan, Kang. Ari ati kumaha? Wios, ati mah urang jantenkeun puputon. Jantenkeun kadedeuh urang sadaya, kadedeuh Kang Is, kadedeuh Ci Astri, kadedeuh ibu Kang Is, kadedeuh mamay. Ismet melengek telemek tenyarek. Budak dina pangsarean dirawu diantelkeun kana pipina. Tapi jangsi mamaynya. Jangsi naon Kang? Mun mamay nikah deui, ati di sana ku Kang Isnya. Kumaha engke we? Kumaha engke? Nah kumaha engke? Teu kaci kumaha engke mah. Ceuk Ismet. Nikah deui. Ceuk jero hate mamay. Mitra kaum dangu. Kekacapan Ismet maninancep kana jajantungna. Hartina Ismet gedaek narima kana kaputusanana. Atuh beuki nambahan gilig kana hate mamay. Yen manehna kudu papisah jeung Ismet. Embung ari kudu ngamumurah awak mah. Daek didatangan sakasampeurna. Dibayuan ku ladang ngobyek. Sangkan gajih ka Astri teu coceng. Murah pisan. Kitu cek pikir mamay dina mangsa harita. Paingan lalaki sangeunahna wae ka awewe da awewena sorangan teu bisa ngahargaan dirina pribadi. Mitra kaum dangu. Dina kaayaan anu samodel kitu teu karasaeun ku mamay, si matana rek bijil, buru-buru disusut. Ulah. Aing teu meunang nempongkeun ka hengker hareupeun manehna, kudu siga Astri teu neungludeung. Ceuk gerantes hatena, tapi kateuing anu sabenerna mah hatena teh kumaha boa. Minggu ieu kedah dibereskeun Kang.
minggu ieu keneh urang beberes Kang Is beberes. Cek Mamay gagah bari nyamperkeun. Ismet tenembalan kalah neuteup. Sareset jajantung Mamay asa disebitan. Tapi gancang manehna ngabaliuskeun beungeut ngaganti teteupan eunteup kana luareun jandela kana dangdaunan nu aroya giririaban. Mitra kaum dangu, tebenang diselisihan deui poeta keneh pamenta Mamay tinekanan. Ragrag talak Ismet ka Mamay. Hartina timimiti poeta tayahak naon-naon deui Ismet ka diri Mamay. Geus teu ngaboga-boga deui. Geus lain-lainna deui. Sanajan hata Ismet kacida berat teunana taya deui nu kudu dilakukeun iwal tinudunan pamenta Mamay pikeun kabagjaan hirupna. Lantaran cek Mamay naon hartina boga panutan mun saban poe unggal menit unggal detik teu weleh diudag ku rasa dosa. Naon hartina rasa dosa anu dimaksud ku Mamay, Ismet ge teu ngareuntieun. Nah geuning Silvia mah teu sing ngarasa dosa nyandingkeun pabehi atasan Ismet anu geus genep putrana tur tamondok moek berang peuting malah sakapeung mah soklat bae poho pabehi teh ka istrina nu sepuh mah. Leuwih betah di istri anu anom. Turta alasanana teh asa leuwih cetek deet dijieun-jieun pusing cenah di imah teh loba teuing budak kitu. Sedang anjeunna kudu loba istirahat teh kudu bari aya nu ngaladenan teh. Silvia nu kapilih teh. Silvia mah baheula teh mantan PL tempat karaokean di puncak eta teh. Silvia mah genah nyanding genah nyandang disandung ku atasan Ismet mah nya ku pabehi teu sing loba karisi komo make karunya ku ibu behi mah cara Mamay ka Astri jauh. Ceuk Mamay mah cenah istri teh sanes cowon pameget. Teu sadayana cinta istri kenging digaleuh ku artos. Kenging disawer lamunna TikTok teh meureun nya mitra. Gitu. Bisa jadi cinta Mamay mah lain cinta Silvia anu beunang ditukeran ku dunia barana. Kapan cek Silvia ge cenah keun wae ombehi mah kamamana oge nu penting duit jeung duit. Sakapeung ari pabehi keur kaluar kota, Silvia sok ngahaja ulin jeung babaturanana baheula ka puncak, ka Cipanas, ka diskotik naon ku hanteu. Coweun Silvia mah bongan saha atuh May. Gelis bongan aya keneh istri nu kersa dicoo, kersa didamel pajangan, kersa digaleuh ku artos. Dasana selepat pamaget. Manirikat pisan Mamay harita nembalan. Cenah istri ge kumaha istrina. Pinter nun pameget ge kumaha pamegetna cek Mamay. Ismet ge kaasup kana golongan lalaki nu sok ngaraheutan awewe. Teu rumasaeun Ismet teh ari lebah dieu mah. Mun disebut tukang ngawadul mah keun teh teuing da nya sok ngabohong Astri, ngabohongan Astri baretok.
Tapi kitu sote dume hayang boga anak. Cek Astri alasan cenah. Hayang boga anak mah mantak daun idinan manehna dioperasi. Nyata kasurung ku kahayang. Boga we ka mamae teh di aku rag-ragna talak Ismet ka mamae panceg poe ka-7 inditna Astri ti imah mitra. Ku teu beunang diurus atuh awewe teh. Nah make embung di 2. Cek urang Banten teh mah pisengit awewe teh. Ngabos seni cenah kitu istilah urang Banten mah mitra. Kunaon embung di 2. Anggur atoh kudu nama aya nu mantuan ngawulaan moal capek teuing. Dasar teu pikartieun. Asa terjadi Arjuna nyandung ka awewe model mamai jeung Astri mah. Asa terjadi Arjuna Ismet teh. Mun siga Kang Behi maresep eta keur nenjo silih cakarna marebutkeun Kang Behi. Enya lalaki teh lalanang jagat Arjuna nu dipigandrung ku wanita salam pawayangan. Ari ieu mah cek Astri, kakak geura tuturkeun mamai hawatos ka ati. Ari cek mamai geura papageun teh Astri hawatos sareng saha mun teu sareng Kang Is. Duanana we atuh ari rek alakur mah. Da moal burung adil Ismet oge. Aneh. Ongkoh silih pikarunya. Ari rek dipikanya dijiekeun arembung. Awewe di mamana oge oleh teu pikahartieun kalakuanana teh. Ngaboseni. Kitu cek urang Banten teh mah. Poe kapoe geus kaliwatan. Kocapkeun dina mangsa kahareupna di mah Ismet jeung Astri celengkeung biirah sasadu ka Ismet. Aden, bieu teh aya tamu sepuh-sepuh. Sora biirah ngahudangkeun lamunan Ismet. Di mana cenah bi? Nyanggem nama ti Cisokan, jalan Cisokan. Bida aya naon cenah bi? Lenyap hate Ismet ngalenyap. Jadi tibareto teh aya di jalan Cisokan Astri teh. Hanas disusul ka Bogor, ditatanyakeun kete senja kinayungan. Disusul ka Lembang ditataroskeun ka Mamih Ratu Nur, ka Rangkas Bitung ditataroskeun ka Nindriri. Dugi ka Bayah ka Cilograng ka Mang Base, ka Jawa Timur ka Neng Lilis, ka Sadayana ditaroskeun. Ari Astri meh bae lapor ka polisi Ismet teh. Leungit saminggu kitu jeung riweuh kudu menta diserahkeun deui. Mamai teh hadena can bebeja ka keluarga Astri mah. Yen Astri teh kabur mitra, kabur. Neang ge pura-pura nganjang we daerah. Bi, abi rek ini teh lah. Jung Ismet nangtung rada peurai ayeuna mah kahandagna teh. Geus nyangka Ismet ge da memang sobat pisan Astri mah jeung Biida teh. Tangtu Astri bakal bungah nampa surat ti mamai. Cenah eusina netelakeun yen manehna teh geus pipisahan. Ari mamai manikawas kana cocokan wae mulangkeun Kang Ismet teh cenah. Gusti ari kacinta mah tepi ka wangkid ieu oge masih keneh ngagedur.
Tapi kapan cek mamai oge ulah dilolongkeun ku cinta. Ulah dilolongkeun ku cinta, kudu gede rasa kamanusaan. Pajar teh hirup teh moal 100 tahun. Ku kituna panasaran mun teu titik mangga teraskeun ku para mitra. Jeletit harita mamai nyiwit, bet mamai deui. Batur mamai teh ayeuna mah batur, ngan indung anak aing. Cek Ismet na jero hatena nya anak aing kitu mitra. Nu ngagolak dina jeroan dada Ismet dina mangsa harita. Mitra kaum dangu nuju ngadangukeun mangga ngadongeng urang teraskeun. Mobil sedan merek Fiat tipe 132 lalaunan kaluar ti buruan. Kembang-kembang nu aroyag mulangkeun ingetan Ismet kanu melakna kanu heman miarana. Kanu sabar jeung satia. Nepi ka mamai ge serah bongkokan ka kasabaran Astri mah. Teu wani eundangah. Cara sabiasa na mamai mun ngayonan lawan. Wanian sebenarnya mamai teh. Kapan Ismet ge katarik ku Astri teh ku timpuhna, ari ka mamai kulincahna ku polosna. Astagfirullahaladzim, mai. Kang Is teh bet emut wae atuh ka mamai teh. Hampura geulis, hampura Kang Is, cek Ismet. Angin berang nyeleke kana liang jandela mobil, ngoyagkeun buk hareupna nu mengpelehe dina tarangna. Karasa buk tukangna ngagasiran punduk. Saking kurieutna boga pamajikan dua teh geuningan mitra. Kot kabuk teh geus panjang. Teu kaburu dicukur-cukur acan. Geus panjang buk teh. Lain tuturuti barudak ayeuna ngan teu kaburueun Ismet mah. Lain tambah nu ngaulaan nyandung teh ngadon eueuh pisan. Lebah Kosambi patali marga karasa heurin pisan. Tapi Fiat teu burung bisa nyalandap nuluykeun perjalananana. Ayeuna mah nguntuy mobil teh. Sakapeung serempeng aya motor nu nyiap untuyan mobil teh. Mobil Ismet nuturkeun bujur mobil Toyota Alon jeung Ting Trip. Mitra kaum dangu. Palabah jalan Supratman leok mobil Ismet mengkol undur tina antayan. Sebuk ti dieu mah mobil teh disebut. Kasono nu geus lawas teu karasa kiwari nembongan deui. Kadele dina kongkolak mata sagala kamanis mangsa-mangsa kadeut nu diambah ku manehna jeung Astri narembongan deui. Nya dosa pisan mun ngantep Astri sina kokoleaban teh. Mangka kapan ari nganyarikeun pamajikan teh doraka hukumna. Dedeuh Astri, dedeuh mamai. Aing nu salah mah.
make ku wawani atuh. Make ku mawani atuh ngawin mamay aing teh ari teu sanggup nyangarepan resiko nama. Gusti na atuh aing teh bet nurutan teuing pabehi, nurutan teuing Kang Badri, nurutan teuing Mang Base. Lu deungeun maranehna mah ari aing. Aduh Gusti ini. Gerentes Teh Ismet ngan ukur didenge ku hiliwirna angin. Hiliwirna angin berang nu anggar niup alon bangun tenangan. Teka rasa mobil teh geus napak gilindingna di jalan Cisokan. Itu tuh imah nu aya tangkal samarana tuh, imah biida. Kahiji, kadua, katilu. Reg eureun mobil teh hareupun imah nu loba tatangkalan. Juru turun teu ku hanteu hatena make ratug sagala. Kapan sasalina ge remen panggih jeung Astri teh. Pedah ngarasa dosa gitu. Sok keras kana papatah Kang Iswari atawa papatah Mang Base, cenah mun sieun pamajikan ambek piheulaan carekan kurang. Ih, ku hararese rek ambek teh. Tileutik ke Ismet matara diambak ku indung teh. Salawasna diatik ku basa nu lemah lembut. Nepi ka dewasa hese rek diajar sesentak sesengor teh hese pisan. Mitra kaum dangu berai pantomuka memeh diketrok. Astri kerenang tu ngajengjen bari imut. Eta ku ayemna mamai geserah bongkokanana teh. Ayeuna genang tu ngajanteng ngan imutna nu ngabagiakeun teh. Damang Astri teh, cek Ismet. Pangesto, ari kakak. Ripuh kakak mah, mana biida? Tidak mal. Hah? Tidak mal, kemulina ge sonten. Hayu urang uih Astri, cek Ismet bari gek diu. Astri anteng netep teu nyarekan tesing ambak deui ayem. Lir talaga nu anteng caina teu aya riak, teu aya ombak. Ari mamai kak. Ditanya kitu Ismet imut lalab tangtu nepi ka menit ieu hatena teu didaweun aya ngaran mamai dina dirina. Tos teh aya mamai mah. Tos teh aya teh kumaha? Tos teh aya dina teh kakak mah. Cek Ismet. Geus ngabohong deui wae. Garantesna. Kapan cikeneh ge inget bae ka mamai manehna teh mitra? Ngaran mamai hese dipupusna tina ingetan. Bakat ku hayang upahna teh Astri. Sina balik deui ka imah. Sanes pangunggahan sabut bosen istri teh keur Kang Isma sanes gelis. Kitu cek garantas Teh Ismet mitra. Ngomong ka Astri A dinu hate mah B. Kamana mamai teh kak? Hah? Mamai teh kamana? Cek Astri anggar ngajanteng bari sidakep. Buukna nyang saya sabareh dina tak-takna. Baju bulao ngora nunuruban awakna asa nambahan cahaya kana kulit beungeut nu omyang koneng. Dipirak ku kakak. Kumaha? Dipirak? Ditalak? Nu laras kak? Astri kerung. Nyaan, pan kapalai Astri. Har. Pancek abdi ge hawatos mamai mah kekagungan putra. Da kakana berat ka Astri kakana. Cek Ismet geus ngabohong deui wae.
Padahal kaduana oge berat. Kanu itu berat ku bujurna, kanu ieu berat ku gelisna. Kumaha naskah teh? Eta mah ditambahan naskah ku Mang Anggang minangka intermezzo. Cagor. Parah Mitra. Parah. Kang Asep. Parah Kang Asep. Mitra kamu dangu orang teraskeun Kang Uban. Nunuju kadangkun mangga ngadongeng orang teraskeun Mitra. Membase kumat cenah. Jelengeng caritaan mamai. Meuni asa dong toreng dina ceulina. Lalaki teh tukang linyok, lalaki teh tukang bohong. Nya gelis mamai rumasa kakak ge ayeuna mah linyok, ayeuna mah bohong. Cek Ismet nembalan na jero hatena. Bari ngasongkeun kertas surat ka Astri. Iya, naon eta teh? Iya tampi naon? Serat ti mamayas. Sok Ismet mikeun surat kana leungeun Astri. Geus tangtu Astri bakal sura kawas Ibu Behi basa di bejaan Silvia labuh tina motor. Mobina pan Astri ge sarua jeung Ibu Behi awewe anu kolot kitu cek pikir Ismet dina mangsa saharita. Panon Ismet netep antep kana panon keur maca surat. Angger bari nangtung. Hideung panona gular-gilar ka kenca kakatuhu gancang pisan. Telila reup beungeut nolonyot teh ganti pulas jadi semu beureum. Jeung eta panon nu gular-gilar teh ngembeng aya cai nu nguyumbang ngagenyas herang. Mitra kaum dangu rengse maca surat ti mamai. Lembaran kahiji diselapkeun kana lembaran kadua ku Astri. Ayeuna mah lembaran nu kadua nu di luhur teh. Panona gular-gilar deui maca surat. Cai talaga beuki pinuh ngayambang di nu matana. Telila leupas teu kawadahan. Celak terlang lumpat cimata teh pali dina pipi nu pias semu beureum. Dadah mamai. Dadah. Gerandengna. Mitra kaum dangu bet beda jeung nu sok maranco dongeng Mang Anggang Mitra. Lain surah geuning Astri mah. Kapan beja ti mamai teh beja pikabungaheun kuduna mah. Hartina ti mimiti poe ieu cucuk nu rungkang teh geus dicabut ku manehna dipiceun moal ngahihiledan demi hirupna. Nah bet dibagiakeun ku medalna cai panon. Kakak, talangos temen kakak teh. Cek Astri bari ngabebetkeun maneh diuk dina kursi. Naon? Talangosina aing teh. Cek Ismet na jero hatena can wasa kedal ari nimbalan mah. Cek mamai talangos deui aing teh namun nganyeri Astri teh. Atuh. Nah rembung dikawin duanana dibarengkeun. Ari silih pikanya amah. Lieur aing memikiran anak. Jika kakak geura mulih. Kakak geura mulih. Laun pisan sora Astri teh. Nyayu mulih jeung Astri. Alim. Hah? Alim. Nah Alim. Pan kakak kadi teh nyusulan Astri ya teh. Alim ka abdi mah. Isin ku mamai. Hah? Isin ku saha? Isin ku mamai. Ari Astri. Pugusena mamai ge izin ku kasucian mana Astri.
atuh. Astri seurik mitra demi Ismet ngan bati ngaleunggeurkeun. Beuh ari papada isin mah urang pihukum bae atuh duanana. Cek jero hate Ismet. Ari geus kieu kumaha tuh ayeuna? Cek Ismet nyentak. Geus rada keheul. Kapanan lalaki teh lalanang jagat. Piraku daek dijieun bola atanapi bal dialung boyongkeun ku awewe. Kitu cek pikir Ismet dina mangsa harita. Hapunten abdi. Abdi ngaraos kumaha perihna teh ngawawas Kakak nuju papangantenan sareng Mamay. Mamay ge moal bina ti abdi, da sami istri Mamay oge. Kakak, jika mulih sing percanten ka abdi moal bengkok sinembah. Kumaha maksud Astri teh ieu teh? As, kumaha Kakak? Cek Astri tekebat. Kalah netep jeung si Panona nu limpas teu ka Bandung deui. Kumaha maksud Astri teh? Hayang dipirak deui, hah? Hayang dipirak cara Mamay? Sanes. Moal. Kalah kumaha lolong serana oge Astri mah moal diberesan, moal. Kakak, pamajikan kakak batur sakanyeri sakapeurin nu satia satu di zaman lara malangsak. Teu beda ti motong leungeun katuh meresan Astri mah tuh. Cek Ismet. Astri geus embung meureun nuturkeun kakaknya. Tepisan-pisan kakak, tepisan-pisan. Kakak. Gabrug Astri ngarangkul. Astri, Ingakna karasa ngoyageun awakna. Ti corona berat lain memeusan. Buk nu ngarumbay di usapan dalaunan. kumaha atuh kapalay Aste kumaha bager? Tong kieu atuh. Leuleuy ayeuna mah Ismet oge. Kakak, abdi karunya ka Mamay. Hah? Abdi karunya ka Mamay. Abdi karunya ka Mamay sareng asa dosa menggatkeun kasih kakak. Cek Astri bari segeruk cerik balilihan. Jungjunan mutiara hate. Tesangka awewe kurung batok teh sing goreng wanita nu mibanda pribadi nu kacida agungna. Cek Ismet na jero hatena. Satemena kapana sagala kajuligan oge elehku kasucian jeung kasabaran mah. Ismet Noroweco na jero hatena. Astri dicengkatkeun lalaunan. Ditetep beungeutna anu lonyot teh. Mani kanyos, mitra. Kanyos. Kuru jeung begang Astri teh. Sasat teu panggih saminggu oge.
Kakak, Kumaha gelis? abdi mah moal waleh ngarasa dosa, Kakak. Mun aya gigireun Kakak teh, Kunaon atuh kunaon? tangtos mamai oge ngawawas urang papangantenan. Bari anjeunna ngaraoskeun keneh nyerina babar. Nyerina ngajuru. Da abdi ge kitu. Mamai komo tada teuing ancurna. Kakak, ayeuna mah Kakak cigera uwi. Gera uwi, Kakak. Ari Astri. Bade uwi deui moal ayu uwi jeung kakak bareng. Abdi ge bade tapi Engke iraha. Hah? Engke iraha. Mun mamai tos nikah deui. Mitra sajongjongan Ismet netep pamajikanana. Nu ditetep males netep jung sengkat telaunan. Na tega Astri ninggalkeun kakak, ha? Tega. Geuningan Kakak ge tega ngantunkeun mamai. Har. Pan ka Astri mah henteu. Mamai istri, abdi istri. Kakak mah pameget ngartos ka. Nyaan ieu teh As? Hah? Nyaan ieu teh? Nyaan. Cek Astri tandes. Ismet ngaru. Talaga anu ngagencelang herang dina bubuleuh panon Astri angger tengetrem. Teriakan teoyag setik-etik acan. Kakak, sareng saha deui bade silih rasakeun ka nyeri teh ari sanes sareng istri deui mah. Kumaha kitu? Da pameget mah moal uninga, Kakak. Asa naon mun abdi ria-ria bari wanita sabangsa abdi ceurik batin pinuh ku kana langsaan. Kakak mugi ngartos. Luk Astri tungkul. Ismet ngahulang. Astri mah lain ibu Behi geuningan. Lain Silvia pamajikan Babehi anu ngora. Lain pamajikan Kang Badri deui. Komo pamajikan si Madromi mah. Astri mah Astri we mandiri. Kak, Kumaha gelis? Hapunten abdi nya, Kak. Ngan sakitu kecap anu kadal anu kadenge ti sora Astri anu kaluar. Tapi rasa dedeh teh sumarambah ka sakujur awak. Satemena asih awewe teh lir cai nu ngahirupan salam dunia lain memorekeuneun. Lalaunan Ismet sengkat prok patetep panon jeung panon awewe nu nangtung netep bangun ngalimbah. Gelebug angin karasa ngagelebug brul daun-daun drag-drag anginkeun. Asih anu suci asih nu mending lain momorekeuneun tapi jungjungeun kudu dipusti-pusti. Jung Ismet nangtung punten. Jung Ismet nangtung lalaunan antare manehna ngalengkah ngajugjug mobilna ninggalkeun tempat eta. Ngaliuk deui. Breh Astri ka tembong tina kaca. Gugupai mitra. Gugupai. Aya nu nyalatit dina atina sedih jeung kaduhung. Geuning nu disangka epes meer teh horeng boga pamadegan. Nu disangka ukur bisa ceurik teh bet bisa eunyeun hiji kaputusan. Turta eta kaputusan teh minggeuskeun sagala kadigjayaan. Mitra kaum dangu basa mobil ninggalkeun pakarangan katenjo Astri gugupai hate Ismet ngarakacak sedih. Geuningan Astri teh henteu tegaeun seuring ngagak-gak dina ruruntuk hate mamai. Mamai oge kitu deui embungeun di bawah balayar dina lautan Cimata Astri.
Dadah. Duana lagi dadah. Gening. Dina rembat na leweng nu pinuhku geledegan tangkal nurangga. Aya malati mencil dina sela-sela rungkun. Bodas bersih yang celak kuning tesing kabawa kurugak nadang daunan tesing kalekeun ku jugalana tatangkalan cek Ismet bari leweh geleser mobil ngambah jalan utiseun hiuk angin barang ngahiuk linduk ayam rintih tiis. Palawargi kaum dangu dugi kadinya dongeng ditamatkeun. Mang Anggang ngucapkeun hatur nuhun kanu pangrojongna khususna ka subscriber dongeng Sunda Mang Anggang oge ka sadayana anu tos setia manco. Mudah-mudahan sadayana sararehat nya mitranya. Hatur nuhun komentar like oge tos manco dongengna mugia kasayanana dibalas ku Gusti Allah ku kasayan-kasayan anu langkung ageng tinu dipasikeunna ka Mang Anggang. Nu moyok Disambat, nu muji dihormat, anu ngijik dilelewe, anu haan